waktu tepi ka pagoro lintang jagat manintin jeung Mbah Rangkebong jadi sadar manehna. Maranehna duaan geus diperdaya ku Sugarba. Tapi duanana geus teu bisa majar kumaha. Kapaksa kudu bisa narima kana eta kanyataan demi kaselamatan dirina. Kayaan manintin jeung Mbah Rangkebong teu beda ti lauk anu asup kana jero bubuk, bisa asup teu bisa keluar. Sabab setiap gerak gerikna teh diperhatikeun ku daeng silaba sibadik sakti jeung anu sejenna. Pamuhalan bakal bisa ngaloskeun diri ninggalkeun eta patempatan. Tunda anu kacarita baraya. Caturkeun harita di tempat sejen, harita Ki Hambaraka ngabagiakeun kadatangan Guntara anu jadi muridna. Amoy, kumaha lakon gawe silain euy? Di kahayaan di pagolo lintang jagat teh sargun euy. Geus bisa dipasikeun ku silain aya henteu nasi manintin atawa Mbah Rangkebong? Ho, maksud DBT euy, nah bener. Aya di pagoro lintang jagat atawa euy sargun? Cek kan gancang ceritakeun ka DBT euy. Manges man pemake ngagelem segala lupa teh teh. Gancang jelaskeun ka DBT. Hasil penyelidikan selain teh kumaha? Awas ya. Montong ngagelem deui muntah hayang dibebetkeun bae sababangun sesek aing. Mun mangga. Sakumaha ditugaskeun ku pangaresa. Kedah nyamar jantan warga biasa tos dilaksanakeun pangaresa. Namun punten ya pangaresa. Hasil tina panyelidikan teh memang matak nguciwakeun urang. Sababoh cenintin kitu di Mbah Rangkebong memang teu aya di pagoro lintang jagat pangaresa. Nah teh teu ngagelem. Punten hilap. Ieu mah ngajelaskeun teh dumasarkan kanyataan we pangaresa. Guntara nyaritakeun hasil panyelidikanana tetela manintin jeung Mbah Rangkebong teh eueuh di paguron lintang jagat. Kitu nanti lantaran Guntara mah nyelidikna dina waktu samemeh manintin jeung Mbah Rangkebong diajakan ka paguron lintang jagat. Au. Amoy. Dewek waleh jeung ngarti euy. Sinintin jeung si Mbah Kebong. Buat ku eueuh duanana, amoy. Kangaranan geus eueuh di pagolo lintang jagat mah. Jadi bingung mikiranana ieu teh sargun euy. Kira aku sinintin salingkuh kitu jeung si Mbah Rangkebong. Amoy. Terus kabur. Tapi betah sapiraku si Mbah Kebong masih kena beuki karena ngelecis. Buat umurna oge aya di salureun dewek salgun euy. Memang mata kabingungkeun imah pangaresa. Namun punten di pangaresa nya. Sok sanajan Mbah Rangkebong langkung kolot di pangaresa, tapi ari kangalanan katarip birahima rupina milaca kitu milaca kergel kitu tah. Teu dibatas ku umur kitu pangaresa. Tapi punten ieu. Urang mah ulah baka aya pamikiran kalebah dinya pangaresa. Kumaha saupamina urang buktoskeun dewe ayeuna mah ka tempatna Mbah Rangkebong. Sanu terang Mbah Rangkebong tos aya di padebukanana. Punten ieu mah sakadar saran kitu pangaresa. Ki Hambaraka masih kena penasaran kalawan boga harapan. Mbah Rangkebong geus aya di pademukanana. Harita terus ngajakan ka Guntara ini ka pademukanana Mbah Rangkebong.
barang datang ke tempat anu dituju tetela Mbah Rangkebong tetep eueuh. Ki Hambaraka jeung Guntara terus ngabahas ngeunaan eta kaayaan. Amoy. Tetela nyamos keneh dewe sargun euy. Eta si Mbah Kebong masih kene eueuh digogobolna Guntara euy. Bagi tambah baluang ka dewekna oge teh. Amoy. Coba kumaha ceuk pamikiran selain sargun? Guntara ngahulang sakedeung siga nu keur mikir teu lila terus nyarita. Kumaha mun kieu we pangarsa? Namun punten ieu mah punten ieu. Dumasar kana pamikiran abdi pangarsanya. Janten kaputusan mah aya di salira pangarsa. Naha teu leuwih hade mun urang cobian we atuh ka jero leuweung alas wangkar. Bari neangan tempatna si Jagal Hawuk. Ngayakinkeun elmuna teh kitu pangarsa. Saha nu terang Mbah Rangkebong teh keur aya di tempatna si Jagal Hawuk. Tapi punten ieu. Ieu mah jalan pamikiran ti abdi we pangarsa. Oi. Amoy. Caritaan si lain memang aya beunana oge sargun euy. Cerdas lain. Memang eueuh salah namun urang asup ka jero leuweung alas wangkeur sargun. Terus niangan tempatna si Hawuk ngayakinkeun ilmu dangyang panglebur sukma teh. Sabab sahanunya benar cek si aing si Mbah Kebong keur aya di tempatna si Hawuk. Anu matak ayeuna urang kudu asup we ka jero leuweung. Urang euy ayeuna sargun euy. Geus rek ini pisan harita. Tekanyahuan datang nasi Jagal Hawuk geus aya di jero imah bari ngabagikeun paneuteup ka Ki Hambaraka jeung Guntara. Harita si Jagal Hawuk nyangereng terus nyarita. Aing ayeuna geus datang ka dieu. Marane duaan ku dunya aing geus mampu ngawasa sapinuhna ilmu dangyang panglebur sukma. Maya kumaha anu geus dicaritakeun ku Mbah Kebong. Sarabikeun nguji kakuatan ilmu geus lulus di kawasa atawa acana ku aing geus diuji ku sorangan. Tetela aing geus lulus bisa ngawasa sapinuhna kakuatan eta ilmu. Tapi kunaon si Mbah Kebong teu kadereh aya di dieu geuningan. Kul ka mana si Mbah Kebongnya? Ki Hambaraka nu leuwih teu nyarita. Amoy. Tenang heula Hawuk. Ku dewek bakal dicaritakeun naon sababna si Mbah Kebong eueuh di dieu. Sabeuna mah ku dewek jeung si Sargun ge tepikeun ka ayeuna masih keneh keur diteangan. Malah sateuna mah dewek teh jeung si Sargun rek asup ka jero leuweung we kitu tah. Sugan di tempat lain ngayakinkeun ilmu aya si Mbah Kebong. Jadi ya aku dicaritakeun mah kieu yeuh caritana teh Hawuk. Harita Ki Hambaraka. Jeung Guntara dijelaskeun puguh keur bingung sabab lain saukur Mbah Rangkebong anu eueuh di dinya tapi maningtin ge indungna si Jagal Hawuk teu kanyahoan inditna. Geus sababaraha poe eueuh balik malah geus disiridi ku Guntara tetela boh manintin kitu deui Mbah Rangkebong eueuh di pagolon lintang jagat duka teuing aya di mana.
Sejagal Hawuk jadi ngambak terus ngereng bernyarita. Marane duaan memang karoplok baranagug siya barakasal gun. Ilung aing si Madintin jeung si Mbah Kabong. Tapi kan katekannya hawan kamana mantog na setan. Marane duaan geus bisa dipercaya. Pangtolona sadunya sia. Tapi kan kata matu niangan indung aing si Mbah Kabong. Kurang aja ta si Kabong. Haram jada sia. Hayang di palodaran ku aing maneh duaan teh. Baraka jeung Guntara. Nu dicarekan teu wani ngabantah da puguh. Seuneun di sisi Jagal Hawuk malah ngagunakeun tindakan anu di luar dugaan. Lantaran marane duaan teu becus nyangan indung aing jeung si Mbah Kabong. Kudu aing anu neanganana ieu mah. Samemeh mantog. Aya anu kudu diperhatikeun ku marane duaan sia Baraka Sargun kulog. Au amoy. Ngeunaan masalah naon anu kudu diperhatikeun teh Hawuk euy? Ya masalah naon kitu Hawuk? Cikan ka Mang Sargun ieu. Pasian bomongan kudu kumaha teh. Wah. Lantaran aing ayeuna geus ngawasa sapidona ilmu jangyang panglebur suwa. Mangka marane duaan nyebut ka aing montong langsung ngaran sia koplok. Oh gitu. Ini misi boyo marane duaan kus nyebut ka aing teh. Aden dulu ya, antum make kono, Aden kono, montong Aden wungkul. Den Hawuk saya nyebut ke aing. Ya, nyebut ke aing teh. Kudu Den Hawuk. Kuah ke hati kumaha duaan. Amoy hati bogoe ka hati Hawuk. Den Hawuk maksud dewek teh. Si lain geus asal guna euy. Kudu nyebut Den Hawuk cenah. Keun wae da puguh memang wajar atuh boga kahayang. Kawas kitu mah. Ya di Bang Sargul mah teu ngarasa kabeuratan kudu nyebut Den Hawuk oge. Sabab kangalanan Den Hawuk geus kawasa sapinuhna elmu dangiang panglebur sukma mah. Bisa dipastikeun dina waktu nu malila deui ge bakal mampu ngawasa dunia kajabaraan anu ngawasa deui pakuron ditang jagat. Kitu cek Mang Sargun mah Den Hawuk. Bawas. Montong wakanya itakeun heula pakuron ditang jagat sagarupa Sargun. Leuwih hade baturan aing neangan heula si Madintin indung aing jeung si Mbah Kabong. Maneh mah ngajodoh we di gogobrog. Duluan aing jeung si Sargun datang Baraka. Tapi ngajodoh montong di dieu sakoplok. Jadi tuh we sia ngaran teh senyaho. Ka hati ku maneh Baraka. Amoy. Atuh bogoh we ka hati ku dewek oge Den Hawuk. Dan diharapkeun ku dewek mah sing gancang bisa kapanggih we Manintin jeung Mbah Kabong teh. Mun geus wangi gancang bawa ka tempat dewek. Ningali Den Hawuk geus bisa ngawasa sapiruhna ilmu dangiang panglebur sukma mah. Bisa dipasikeun sakedeung dia oge bakal ngarobah kaayaan nasib urang anu sadaya ngan saukul ngabandungan kana kajadian anu langsung. Amoy. Au.
Sajagal hawuk nandeskeun lantaran geus ngawasa sapinuna ilmu dangyang panglebur sukma, mangka Ki Hambaraka jeung Guntara kudu nyebut aden ka manehna. Saterusna ngajakan Guntara pikeun maturan dirina anu boga karap hayang neangan manintin anu jadi indungna, jeung Mbah Rangkebong anu kawilang gede jasana keur maehna mah, sedengkeun Ki Hambaraka mah nungguan di imahna teu kudu nungguan di dinya. Ki Hambaraka nya tujuan kana karep pamaksudanna si Jagal Hawuk. Dina nyebutna oge lain si Hawuk, tapi kudu Den Hawuk kitu deui Guntara. Harita jadi papisah si Jagal Hawuk jeung Guntara mah ini perkyangan lalatan manintin jeung Mbah Rangkebong. Sedengkeun Ki Hambaraka mah terus ngulang rek nungguan di imahna. Tunda nu kacarita caturkeun di kampung kahuripan. Di jero pasangrahan Darmayuda ngariung Narasanti jeung Sandika katut Ki Buyut Debleng jeung si Banteng Wulung. Harita Rasanti anu keur cumarita. Baru satadi mah anti tetos cenang Ki Buyut. Margi pun biang tos kapendak sareng tiasa dibebaskeun. Anu matak tadi Kang Aceng sina langsung ngagegapkeun Ki Petil ka wadite sina diubaran tatuna kabenangan ku sabetan pedangna Ki Sangkal Wulung. Ari ayeuna aya di we anu matak kanyulukan hate teh Kang Angling kala kami yang ninggalkeun pilemburan. Kedah nama sana tula we atuh ku Ki Buyut ulah wakas sila angkat. Nu matak ini teh lantaran melang jeung salampang kanu jadi indung jeung pamajikan tangtun oge anti. Oh, da cacakan mun manehna can ngarasa pulih sapinuhna kasehatan mah. Pasina oge moal ini anti euy. Ari dewek nya teu bisa ngabibisaan ni da puguh boga karep. Hayang neangan lalatan nu jadi indung jeung pamajikan. Cikan kumaha ceuk ilaing teng euy. Wah. Muguh manganteng oge engeusan ngomong ka anglingan. Ngentong wakaan ninditan ngeula gitu. Danguan heula we saha nu nyang ho Rasantian ngejeng sandikaan naon teh ngaya datangan. Janji jelema mah modu tenangan ditunggulah gurung gusuhan. Napina sangkung mah nganu dicangrintakeun ku di nanti ku Ki Buyutan. Surua manganteng oge henteu bingsa bibisanian. Adanan hayang nulungan kanu jadi indung ngejeng jangan mamajikan. Hanu mantrat keungkeuh we ngidinan nanti ninditan oge. Ki Buyut Debleng bari ngabagikeun paneutupna ka Rasanti jeung Sandika terus carita deui. Ari cek dewek mah ilaing anti surika euy. Geus teu kudu ngarasahan nyelu sagala rupa. Mengeuskeun wae da si Angling oge da puguh geus ini. Anu puguh mah dewek jadi hayang nyaho kumaha kajadianana waktu keur nulungan. Nulungan salah suatu nu jadi indung. Sok caitakeun ku ilaing surika euy.
Ki Buyut Debleng ngarawet ka Sandika nu diretus nyarita dina nyusud kumaha lalatan ngeunaan Ibu Raswati bisa aya dina kalancaran teh lantaran sacara teu kahaja ditepungkeun jeung Andaru murid Ki Sangkal Wulung anu keur ngawut-ngawut dagangan di salah seji warung. Tadi nama abdi kitu deui anti cacan apal mun eta jagung ora anu ngaran Andaru teh anu mawa Ibu Raswati. Kieu kajadi nama Ki Buyut Sandika dicaritakeun. Ngeunaan tepungna jeung Andaru anu keur ngawut-ngawut dagangan salah seji warung. Anu saterusna disampurkeun ku Sandika jeung Rasanti nyobaan disadarkeun kalah katerus jadi malik ngambek. Anu saterusna tepikeun ka tarungna diayonan ku Sandika sangeusna Andaru bisa dirubuhkeun kakara bisa menang keterangan ngeunaan Saraswati anu dibawa ku manehna ka pasir Gumarang mangrupa padumukanana Ki Sangkal Wulung. Geus meunang keterangan ti Andaru saperti kitu mah Sandika jeung Rasanti terus nguntit Andaru dina jarak anu rada anggang. Anu saterusna tepi ka pademukanana Ki Sangkal Wulung. Harita sagarupana ngeunaan kajadian anu lumangsung di pasir Gumarang dijelaskeun ku Sandika. Sageus ngarasa cukup mereka teranganana Sandika mungkas caitanana. Tah jadi kitu kajadian nu karanapan ku abdi jeung pun bojo teh Ki Buyut. Kahati atuh ku dewe kaina mah. Naon sababna barang datang ge si Aceng dititah ku Rasanti anu ngaran Ki Petir sina dibawa karadite pikeun yubaran katuna euy. Tapi dewek dari rada kerung oge surika euy. Waktu menang katerangan ti lain anu majalkeun si Ki Petir teh ngaku guru kanang bule tepikeun kaina oge nang guru jadi non jago kolot ngaku guru ka budak lalaki mangka tumaja ke sinang bule jadi asa terpercaya ngadengena oge bener henteu teh euy. Wah ngalingekeun nganteng mah henteu ngangrasa kageteun Ki Buyutan. Ngatudan nang bulean sok sangajan budakan kenehan napina aranan ngincuna kang ngawing-ngawing mah bogaan kang kuatan ilmu nganu hebrat napina nang tuwe ngaya sabab-sababna anu mantrak pangna akukeun guru kanang bulean oge nya ngaya sababadanana masina oge. Bener henteu Rasantian. Memang benar Mang Anteng. Nurutkeun pangakuan ti Ki Petir si Samber nyawa mah pang nangaku guru kanang bule teh lantaran satadina jeung dua urang baturna teh datang ka sumur Lego Panamping. Hayang panggih jeung Mang Bule gitu. Karepna nyaeta hayang bisa ngapi milik catatan rahasia ilmu panunggaling jati sampurna titinggana Eyang Jati Nur Alam. Jadi kieu jelas nama ya nurutkeun katerangan ti Ki Petir mah harita Rasanti. Terus nyaritakeun sakumaha anu diterangkeun ku Ki Petir ka Rasanti ngeunaan ka sang tukang naon sababna pangna ngaku guru kanang bule. Malah kunang boleh dicumponan kahayangna Ki Petir diangkat dari muridna tepikeun ka nyebutna oge nang guru
anu saterusna diberi tugas kunang bule sina indit ka Pasir Gumarang nulungan Saraswati anu jadi ninina. Kudu bisa dibebaskeun tina cengkramanna Kisang Kawulung. Sanggeus ngarasa cukup panjelakeunana harita Rasanti mungkas kateranganana. Kitu tah kasang tukang sababu-sababna pangna ti petir ngaku guru kadang bule teh Mang Anteng. Wah, ngenyaan hebat pisang lamunan itu mah nang bulean teh nya. Nges bisa yakinkeun jurus kang hiji ngelmu manunggalan jatian sampurnaan. Gunakeun nyata jurus siki peteran jeung dua baturanana majut babarengan dina waktu nganu sakedeungan. Ngeus bisa dingungkulan kunang bulean itu teh mangatuda nincukang ngawing-ngawing teh teu aya duangna. Ngaya pangring bangsaan teng-tengan mamanukan teng-teng anakan memerakan kukuncunganan. Bener henteu kibuyutan? Anu balik ilain nyarita teteng euy. Maksud ilain mah teng manuk teng anak meraku kuncungan. Nah, gitu. Kitu meureunal maksud ilain teh. Nya kitu maksud lanteng oge kibuyutan. Nya hamper we ngatuh. Nganon teh salah ngomongan mah gitu dah nganteng kieu buktiangan-anganna aranana ngoge jeung lemah atuh bener we da lainan malaikatan salah wayan lainna setanan terus banganteng mangsih ngene ngaya kang panasaran ieu teh Rasantian. Nah panasaran kumaha ngeunaan masalah naon teh ya kitu Mang Anteng? Nya tadi kusandikaan diceritakeun cenah sanggeusna ki petiran tatuan kang beneran kang beunangan ku pedangna si Kisang Kawulungan. Terus ngaya si cadar beureman nganu datangan bantuan lawanan si Kisang Kawulungan nganu jadi panasaran teh mungkasan narungna si cadar beureman lawanan si Kisang Kawulungan teh kumaha gitu. Terus ngecek Rasanti mujehna naon teh naon ieu teh aduh. Terus naon sang babna gitu bantuan dari ka pihak murang. Terus dingana cenah mandumukana eta si cadar beureman teh. Dan baiklah tong akan diteruskeun ayeuna nya.